PPG Daljab Angkatan 1 tahun 2021. Perkenalkan, nama saya Leni Yuniarti Rahayu SPD. Saya mahasiswa Angkatan 1 PPG Daljab tahun 2021, program studi Bahasa Sunda. Saya guru SMP Negeri 2 Sidamulih, Kecamatan Sidamulih, Kabupaten Pangandaran, Provinsi Jawa Barat. Pada kesempatan hari ini, Senin, tanggal 19 Juli 2021, saya akan melaksanakan praktik pembelajaran untuk memenuhi uji kinerja PPG Daljab Angkatan 1 tahun 2021 dengan mengambil materi sisindiran kelas 8. Untuk lebih lengkapnya, berikut video praktik pembelajaran yang saya laksanakan. Terima kasih atas perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semangat? Semangat. Semangat? Semangat. Alhamdulillahirrahmanirrahim, masih semangatnya dan masih enjin kering. Nah, ayeuna aku buka ilmu pengajaran dan ayeuna mangga dipimpin doana heula ku KM, ayo masa? Iki, maka iki
2. Oke. Ya. Santos itu gabung sareng nomor anu sami. Ini ya ibu ayah LKPD nanti. Desina oke seperti anu tadi dijelaskan ibu. Kayak tujuan tadi. Ya, mangga saurang hiji. Jelas-jelasnya. Mangga. Supados henteu bingung, ku ibu bakal jelaskeun heula naon nu kedah dikerjakeun naon kedah ayeuna. Ieu dikerjakeun hidup individu tapi biasa sambil diskusi hartosna diserat ku masing-masing tapi hasilna hasil diskusi. Mangga eta mah didiskusikeun di damo nomor hiji, 2, 3, sareng 4. Nyusun si sindiran. Mangga rarapitan, paparikan, sareng wawasan. Ayo teruskeun teu jelas. Coba hiji kan eta ya, wangun naon? Fungsi sosialna naon? Terus sindiranna naon? Ibu teh cenah jelaskeun. Hidup biasa milarian informasina tina buku paket ya, hidup aya buku paket. Tina internet mangga keluarga HP-na jelas ekspresi. Oke? 30 menit Pak, ternyata sekarang mangga dikalikan. Untuk ngangkos mau mangga harus selesai. Ini apa? Nah, itu enak. Berarti cuma itu. Aman kayak biasa mah berarti sambal football. Ini saja. Sok. Keluar. Yeah.
merekna teh lamun mabar bisa husuk kuduna ngapalkeun bisa dipake pituduh waktu zaman ayeuna geus serba maju wangsalna jam. Oke. Emrah sadayana kanggo Reza. Tos. Hidup sadayana memberi tos presentasi ngeunaan
Tutal pilu. Geus atuh ulah caleurik. 8 pulungan. Ih. Terakhir. Aluk nunggang kupat tahu. 8 antara padalisan kahiji jeung padalisan kapilu cangkangna jeung leusikna sami teu tungtungna. Sami nya.
Wangsana